Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu Nawaitu an a'taqiba an fi hadzal masjidi fi hadzal masjidi taqarruban ila Allah. taqarruban ila Allah. Niat abdi itikaf di ieu masjid Niat abdi karena rek gawe deukeut ka Allah Subhanahu wa taala. Ayat itu niat ayat nawaitu an a'taqiba fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Bade taqarruban mangga bade sunnatan atau subuh sunnah dua kali. Ya, itu sunnah. Tadi nama giliran pasah Pak Ustaz Iqbal, Pak Ustaz kan duduk di Garut. Oh ya, nu aya hapunten bagian batur tapi keur nu aya. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari hiji pasal urang ngebahas naonnya itu abad kamari entos akan sholat ayeuna berarti akan sholat tabdulu sholat tabdulu batal naon as-sholatu sholat bi arba'a asyarata ku 14 naon khislatan warnana bil hadasi hiji kusabab boga hadas wa bi wuqu'i najasati kusabab katibaan najis ilang tulko lamun teu gancang dibuang itu najis halal dina pada harita min ghairi hamlin dina teu dibawa wa kisyaful aurati jeung narima terbuka aurat ilang tustar lamun teu buru-buru ditutupan itu aurat halal dina pada harita wa nutku jeung ngucapkeun biharpaini kana dua huruf au biharbin atawa kana sahuruf mubhinin anu mere paham mere ngarti itu halal ngucap ke amdan barina dihajar mobil mupatiri jeung migawe kana mata ngabatalkeun kana saum amdan barina dihajar walaku jeung barang dahar kasir anu loba itu aku nasian tingkah aku teh nasian barina pokok wasala suharokatin jeung tilu kali musikan mutawaliyatin anu tuluy-tuluy itu salah suharokah walau sahwan ngajan bukti itu salah suharokah kita syarat pokok wal wasbatu jeung ajeng-ajengan coba udah wal wasbatu jeung loncat jeung alengkah al-fahisyah anu goreng wa dorbatu jeung nenggel al-muqritatu anu tarik itu dorba wa ziyadatul jeung nambahan rukun pangaliyeun bangsa pagawean tingkahna nambahan teh amdan barina dihajar wa taqaddumi jeung diheulaan ala imamihi ka imam si jalma bi ruknaini dua rukun pangliyai nu bangsa pagawean itu ruknain wa takhallufi jeung tingaleun bi imam itu ruknain bi gori udin lain teu aya udur wa niyatu qati sholati jeung niat megatkeun salat wa ta'aliki qatiha jeung niat megatkeun salat bisayin ku hiji perkara wa taradudi jeung mangmang bi qatiha dina megatkeun salat. Ieu pasal bade ngabahas tentang batalna salat. Salat teh cek bahasa teh naon salat? Doa. Salat menurut bahasa adalah mutlaqut doa. Kadar-kadar mental. Bapak ma mentera sudahnya bapak ma abdi nyuhunkeun naon nyuhunkeun ajis gitu mudah atanapi urang nyuhunkeun eta teh disebutna menta teh doa lamun kasaluhureun matak lamun niwarang seandainya kita meminta kepada yang lebih tua itu lain nitah bahasa tapi doa lamun kasangapeun meureunna nitah sopanna kasaluhureun bahasana doa punten doa pangjanakeun cai berarti eta teh menta pangnyokoteun cai nah itu doa menurut bahasa salat itu doa
dalam sholat juga kita tahu bahwa dalam sholat banyak doa yang dibacakan. Robbi firli warhamni wajburni warjumni wahdini wa'afini wa'fu'ani. Ya Allah, Robbi firli hampura abdi, warham pikanyaan abdi, wajbur gitu kan, jembarkeun luaskeun, warjum rezekian. Bentuk rezeki tidak mesti makanan, tidak mesti pakaian, kesehatan juga rezeki. Wahdi tunjukkeun, tuduhkeun abdi, wa'afini sehatkeun, wa'fu anni hampura Gusti abdi. Doa nu kawalit di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kurang terang doa Robbi firli teh tos lumrah, tos biasa, padahal itu doa teh doa anu katajri, nu geus kacoba, kaajaran naonana, mujarab cek bahasa. Doa Robbi firli teh doa nu sae. Mimitina Robbi firli Gusti hampura. Ujungna wa'fu anni Gusti hampura. Gitu kan? Tengah-tengahna barang peta. Warjuni, wahdini, wa'afini. Itu kan tengah-tengahna menta mimiti jeung tungtung meta hampura. Hapunten sadarajana abdi, tengah-tengahna barang peta sing loba tungtuna Gusti hapunten pilih kesopan. Hade, ulah neangan kambah jamrong wae. Doa seueur dina salat pepet ka Allah. Doa teh salat teh doa. Lamun cek bahasa, lamun cek istilah naon salat. Aqwalun wa af'alun mutatahatun bi takbir wa muhtatamatun bi taslim wa bi sharqil mahsuso. Ucapan pagawean nu dimimitian mengucapkeun Allahu Akbar takbiratul ihram jeung nu ditungtungan kumaha salam. Mimitina takbiratul ihram. Ujungna naon? Maca salam. Eta salat. Jeung tengah-tengahna wa bi sharqil mahsuso. Make syarat nu geus ditantukeun. Aya syarat, aya rukun, aya pambatalan. Disebut sah salat menurut ilmu fikih. Lamun syarat rukunna di bawah, pambatalanna di jauhan, sah salatna ceuk ilmu fikih. Ulama mawa tasawuf dari bagianna aya bagian Ustaz Muslim. Lamun tasawuf nama minimalna gitu cek bahasa fikihna syarat rukun di bawah, pambatalan di jauh, sah ke sholat gitu. Cek kamu fikihna bisi aya kapal gitu. Kumaha salah sholat teh syarat anu 8 di bawah, tuluy rukun anu 17 di bawah, nu ngabatalkeun di jauhan, lain kajauhan di jauhan. Lamun kakma bahasana berarti teu dihaja, tapi dijauhan sengaja. Tandana nyaho dijauhan, tandana teu nyaho kajauhan. Nah, eta nu disebutkeun sah. Dibere we cek tasawuf nama barengan atuh ku husu jeung naon? Ikhlas. Husu teh naon? Bener-bener nya sungguh-sungguh. Itu husu. Ketika kita sholat, terkadang kita ingat hal-hal yang tidak mesti diingat dalam sholat. Kadang-kadang perkara yang hilang pun akan ingat dalam sholat. Pokok kunci di mana kunci? Ingat-ingat di papai-papai. Tadi teh balik gawe teh ka dapur. Ke sholat ya teh ke WC. Tuluy kunci teh disimpen. Oh luhur panto. Ingat ke mana? Ke sholat. Pas ingat amin ke sholat. Biasa, itu biasa. Nah, tandanya khusyuk, kita tahu apa yang kita kerjakan, kita tahu apa yang harus kita ucapkan dalam pekerjaan itu, dan kita tahu apa makna yang kita ucapkan. Itu khusyuk. Apal ieu teh naon tadi teh ruku, ngaranna teh ruku ieu teh. Naon kudu dibaca ke ruku? Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Naon hartina subhana rabbiyal azim wa bihamdi?
Maha suci Allah, subhana maha suci Allah, wa bihamdihi jeung muji adi kasaha ka Allah. Apal ieu pagawean ngaranna ruku? Tuluy naon ruku dibaca? Naon hartina? Itu husuk. Iktidal sami Allahu liman hamidah ngaranna teh iktidal ieu teh. Naon ruku dibaca? Rabbana lakal hamd. Anya teuing mah eta lupa we. Rabbana wa lakal hamd. Naon hartina? Rabbana mun Gusti Pangeran ati walaka jeung eta tetep ka Gusti alhamdulillah sadaya puji. Nah, kita tahu pekerjaan yang kita kerjakan dan kita tahu apa yang harus kita ucapkan dalam pekerjaan itu, dan kita juga tahu makna yang kita ucapkan namanya khusyuk. Kita harus khusyuk dan ikhlas. Itu menurut ilmu tasawuf. Apa itu ikhlas? Pondokna al-amalu lillah. Ikhlas itu pondokna mah al-amalu lillah, amal karena Allah, karena dititah ku Allah. Ieu pasamata-mata kita mengerjakan teh karena perintah Allah. Lain karena sieun ku bapa nu barudak, lain karena era ku mitoha lamun tema aya mitoha. Bukan karena kita takut sama istri, lain karena era ku batur lain, tapi karena Allah. Yang dinamakan ikhlas dalam kitab Bahjatul Wasail tajridul ibadah ani tauma'i bi sawabi wa thawabi. Ngawungkulkeun gawe bakti ka Allah jauh tina pangarep-arep hayang diguruhan ku Allah. Urang mah ibadah teh lain karena hayang surga, lain karena sieun ku neraka. Contoh seperti ke Siti Robiah Adawiyah, saur Siti Robiah Adawiyah, Gusti lamun abdi ibadah karena hayang surga, tutup pintu surga. Lamun abdi ibadah karena sieun ku neraka, bukakeun salebar-lebarna. Itu Siti Robiah Adawiyah. Tapi abdi ibadah karena neangan kariduan Gusti, karena semata-mata perintah Allah. Ikhlas mah memang gampang diucapkan tapi susah ditinggal. Dawel ikhlas. Eueuh ikhlas. Ikhlas mah lain kok. Kadek ikhlas teh lain kieu. Ayeuna bisa kerja ka man bisa punten pang nemokeun demo. Ari saur anu gaduna teh kang ieu naonana kanggo lalson. Misalkan masihan sangu, masihan rokok, masihan misalkan artos. Cek urang teh, aduh ngapunten abi mah ikhlas wios teh kayaknya dibayar. Wios teh kayaknya dipasihan. Sanes ikhlas begitu mah belum. Da ikhlas lain gitu. Amal mah amal, diburuhan diterima, tapi karena Allah. Da ikhlas teh lain berarti nolak rezeki lain. Ayeuna dibere ulah ditolak, nya rezeki datang ditolak. Saur padidah teh berenang atau kita mau untung padidah. Nah gitu. Nah itu diantara yang pertama tadi khusyuk ikhlas. Cepik nama kudu aya syarat rukun dibawa, pambatalan dijauhan. Nah, ayeuna urang mau bisa ngajauhan pambatalan lamun tema teu apa pambatalan. Naon ari disebutkeun batal salat teh kullu ma abtalas salat min harbin mubhimin kakimin al wiqayah wa min al wi'ayah aw harbaini wa illa bihima kalam. Di antaranya umat kakabatan kita salat, setiap perkara umat kakabatan salat teh kullu ma abtalas salat min harbin mubhimin. Contohna sapertikeun satu huruf min harbin mubhimin, satu huruf yang memberikan makna itu bisa jadi batal. Contoh seperti lafaz hu. Hu itu biasanya oleh ahli-ahli thariqah dipakai untuk berzikir Allah, la ilaha illallah. Jadi Allah, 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 hu. Hu itu artinya apa? Allah juga. Itu kalimatnya Allah. Seperti lafaz itu diambil dari kata wiqayah. Seperti lafaz ki itu diambil dari wiqayah, diambil dari wi'ayah. Itu bisa jadi satu huruf. Berarti wi'ayah. Ki wiqayah. Artinya diantaranya
Hu berarti lapan Allah. Nah itu bisa, satu huruf itu bisa membatalkan sholat kalau misalkan mempunyai makna. Contoh dehem dina sholat. Misalkan lianti, kita berdehem dalam sholat kalau bukan di tempat-tempat yang wajib untuk kauli rukun ucapan, maka kita batal. Dalam kitab I'anatul Thalibin batal hukumna salianti dina perkara-perkara wajib. Contoh, ketika kita membaca Al-Fatihah itu hukumnya wajib karena rukun dalam sholat. Fatihah itu rukun dalam sholat. Kalau misalkan kita membaca Al-Fatihah salah karena ada dahak yang mungkin mengganggu mengganggu makhraj, mengganggu tajwid, maka boleh kita contoh ghairil maghdub. Jadi misalkan kacekek karena ayat dahak, maka bolehlah kita batal tidak. Tapi kalau misalkan lianti hal-hal yang wajib, maka dalam kitab I'anah batal. Contoh orang bersujud, bacaan Subhana Rabbiyal Adzim itu sunnah dibaca, silakan, dapat kesunahan, tidak dibaca tidak masalah. Orang jarang. Bagaimana kalau tasahud? Tasawuf akhir itu kan wajib. At-tahiyyat kacekek. Nah, denauna. Jadi ataupun kita berdahem ngadehem aya maknaan, contoh aya mitoha lewat nyangka ka urang teu salat, atau aya pamajikan bapana salat teh heula kagok ka Rajab 1, bapana salat kagok jam 2, urang teh ingat salat we. Cukup majikan dari kageung deui nya urang teu salat. Cuk urang teh kitu dehem ngabejaan bahwa tinggal ieu bapak teu salat. Tujuanna ngabejaan istri bahwa bapak teu salat. Nah, itu dehem punya makna tidak? Punya. Kalau dia berbicara mana tinggal ieu teu salat, itu punya makna. Berarti ini yang sering ataupun mungkin jarang kita tahu ataupun jarang kita dengar ataupun mungkin kita lupa lagi. Ketika kita sholat, banyak hal yang sering kita lakukan tanpa kita sadari bahwa itu membatalkan sholat. Di sini bi'arba'ah hasyarata bil hadas. Satu karena hadas. Hadas itu ada dalam bahasa hadas, ada hadis. Kalau hadas apa? Hadas itu yang mencegah. Kalau hadis artinya baru. Makanya perkataan Rasulullah SAW itu dinamakan hadis karena baru. Kalau perkataan Allah disebutnya qadim karena dauhan Allah itu abadi. Dauhan Rasul dikatakan hadis. Makhluk disebutnya hawadis, itu diambil dari kata hadis. Hawadis itu diambil dari kata hadis. Baru. Kalau Allah itu qadim sama. Nah ini hadas itu perkara yang mencegah. Mencegah apa? Mencegah dari sahnya sholat kita. Di sini ada hadas itu kan kecil, ada hadas besar. Kalau hadas kecil apa maksudnya? Hadas kecil adalah perkara yang mewajibkan untuk wudu. Kalau hadas besar perkara yang mewajibkan kita untuk mandi besar. Ketika hal-hal itu mewajibkan kita untuk wudu lagi, dikatakan hadas kecil. Kentut, bersentuhan dengan lawan jenis, mari kita punya wudunya, itu disebutkan hadas kecil. Kita misalkan kencing, berak, itu hadas kecil. Karena ketika kita wudu, punya wudu lalu kita kencing ingin sholat, kita harus wudu. Dan ketika kita punya wudu lalu kita bersenggama dengan istri, maka ketika kita ingin sholat harus mandi. Nah itu dikatakan
hadas besar. Ketika kita punya hadas kecil ataupun hadas besar, maka sholat kita tidak sah dan sholat kita jadi batal. Cepat ini tidak ada wudu tadi teh subuh teh pas kunut Allahumma hdini fiman hadait amin wa afini fiman afait amin. Ari pas keur ngadoa asa camani batal sholatna batal sholatna kumaha mending lamun sholat imam nyamakna ieu mah mending alhamdulillah urang mah antara mamun jeung imam teu jangkung. Nah itu imam bisi kumaha lamun imam wayahna imam ge batal teu sholatna. Khatib keur khutbah batal teu khutbah ada teu sah. Makana aya pintu ieu di tiap masjid keur kaluar. Hari ieu mah alhamdulillah kapake bisa keur kaluar. Kabelah ditu urbanto. Bisi aya khatib berkhutbah hingga can mandi. Maka kaluar ka ditu. Ka dieu mah aya jamaah, ka ditu kaluar. Lamun teh mah nah, gitu mata kaya lawan kondisi sini kenal. Kan gitu maksudna. Itu bisi can mandi. Tujuanna apa di antara. Nah, untuk tempat kenapa rata, baiknya rata, tidak boleh ada tinggi sama bawah. Ketika imam batal, maka dia keluar. Nah, yang jadi imam siapa? Yang paling depan, maju. Nah, tapi majuna ulah wasbah, ulah aclok-aclokan, ulah lumpar. Maju we salin, itu salengkah cukup atau 2 lengkah cukup. Keur ngajadikeun imam eta nu dipayun mun bisa Al-Fatihah. Untuk anu imamah itu kudu padidi. Nah itu supaya ketika imam ayeuna batal aya nu ngagantian jadi imam. Da kurang pantes lamun di sisi mah jadi imam mah. Komo tukang kumaha berjamaah di tukang. Imamna supir di tukang sarika markas. 2 wabi wuku'in najasah ketika katibaan najis aya kain ilang tulko lamun teu gancang dipiceun keruku kepluk teh naon tai cak-cak kana kopea sadar oh tai cak-cak murah gancang digitukeun urang teh murah walaupun katibaan najis tertimpa najis tapi segera kita buang teu naon teu matak jadi batal. Tapi lamun kepluk sadar oh tai cak-cak baelah keur variasi batal eta mah geus ku aya najisan itu atau akago engke keur naon keur cemilan. Nah wabi wuku'in najasati katibaan najis memang batal soalnya lamun teu buru-buru dibuang. Lamun cepat-cepat dibuang mah teu matak jadi batal. Min ghairi hamlin bari teu dibawa, nya teu dibawa, dikurangkeun gitu. Wan isaful aurah tilu narima terbukana aurah. Illam tusar ayinna lamun teu buru-buru ditutupan. Oratna kabuka. Oratna kabuka ieu. Ari oratna lalaki di mana? Antara bujal jeung tuur. Ari bujal jeung tuur orang lain ngan wajib ditutupan. Tuur lutut dan naon? Pusar eta teh naon? Lain orat, da orat mah antarana berarti di dieu orat. Antara bujal jeung tuur oratna mah. Tuur jeung orat, tuur jeung bujal lain orat tapi wajib ditutupan. Kulantaran wajib ditutupan maka jadi aurat. Malayatimul wujub bahwa wajib. Perkara yang bisa menyempurnakan perkara yang wajib hukumnya jadi wajib.
berarti lamun ayeuna salat make calana make kaos katingali tang kieu batal salat. Nah, kate make kaos make lepis nonyol katingali di dieu batal salat. Kumaha mun geus ngalakan eta tanyakeun ka penumpang. Teu naon-naon geus ngalakan. Kumaha lamun make plastik tapi plastikna bodas, heran. Katingali ulah alin bisa katutupan tapi katingali batal eta mah. Batal itu mah. Kade, da abi mah ditutupan tapi ku plastik. Naon bedana jeung teu make atuh. Wa bi wuqu'i najasati lam tulqahalan min ghairi hamdin wa tisaqul aurah illam tusta. Kalau laki-laki memang cepat-cepat ditutup. Perempuan juga sama. Kalau perempuan, aurat perempuan itu ada bahasa dalam salah satu hadis dikatakan al-mar'atu aurah. Perempuan itu aurat. Bahasanya perempuan itu aurat. Dikatakan menurut mazhab Syafi'iyah, perempuan telapak tangan dan wajah itu bukan aurat, itu selama sholat. Selama sholat. Kalau di luar sholat, jami'u badaniha, seluruh badan. Maka termasuk suaranya juga itu aurat. Perempuan itu suaranya aurat. Anu kumaha? Nah, eta. Kumaha bari mendesak? Kumaha bari mendesak? Nah itu aurat. Dikatakan aurat. Lalu bagaimana ini banyak di zaman kita? Ya, perempuan terlihat dikarenakan karena aktivitas, ini hukum syariat namanya. Boleh memakai hijab. Tangannya janganlah kita tutup teuing hese atau aya rek macul atau arek moretnya. Sakala hese lamun teh beungeut ditutupan. Tangan ditutupan diperbolehkeun, kaki terlihat, tangan terlihat, wajah terlihat. Itu ada kait. Karena susah beraktivitas. Lamun sagala ditutupan jika ninja, hese, pakai tiung nikop susah, maka diperbolehkeun. Tapi lamun teh kumaha lamun teh kieu aya mah ditiung, tutup aurat mah kabeh. Tapi jika leupeut, naon bedana jeung dibuligir? Gitu we, naon bedana jeung dibuligir? Gitu. Nah eta, pada ditulis apa? Wan bisa aurah. Ini perempuan ketika sholat sadar mereka ada rambut yang keluar dari kepalanya, maka oh ini rambut keluar. Kalau dia sadar lalu akan bayar rambut keluar hiji wae mah batal sholat. Nah, lamun cepat digieukeun insyaallah teu batal. Isi dari istri mah memang ari keur kaluar pakaian kesakal ditapalkeun. Lamun keur salat mah tos mandi teh langsung hampor dipake mukena. Kumaha aya anu ngelebuk keur sujud. Nah itu katakan jangan ditutupan. Dan naon-naonnya? Jadi ketika nanti ada rambut selembar saja yang keluar, perempuan itu sadar bahwa ada aurat yang keluar, tapi dia tidak cepat-cepat menutupnya kembali ataupun mengembalikannya, maka batal sholat. Nah ini istri urang tinggal di bisi ke sholat, ieu na kan tingali, ieu naonana. Nah gadokna. Sabab nu teu kudu ditutupan teh dampal panangan lain ieuna. Dampalna jeung wajah. Ari wajah batasan wajah min syahri min mana binti syahri rosi. Jadi rambut dari atas kepalanya itu mimitina jadi rambut. Yang dinamakan batas wajah atasnya itu min mana binti syahri rosi. Jadi nabuh tina sirah. Di dia berarti. Nah ini batasan wajah dari atas. Dari pinggir wajah itu min watada ida udunain ila watada ukhra. Dari naya pentil cerita. Tidak pentil celi karena pentil cepil hiji de eta batasan wajah digigir. Dari pinggir. Kalau dari bawah minadakon tina gado. Ari ieu gado. Iya gado mah lain ieu.
Gimana? Lain gadol kieu mah, aya gadol mah. Berarti ketika ayeuna salat katingali ieu, komo ieu katingali. Batal salat. Nah, dan kenana makiran ka dieu tah. Istri urang sabab kewajiban teu aya bejana ayeuna salakina kana surga, pamajikana kana neraka teu dibejaan. Salakina salamet teu aya. Aya ge pamajikana kana surga, salakina kana neraka, kana beja-beja. Moal beja-beja, moal diajak-ajak. Itu nah cara salaki maneh kana neraka, ari maneh kana surga, da teu dibejaan teu beunang. Cuma majikan teh teu dibejaan teu naon-naon. Tapi lamun istri nu kana neraka, urang kana surga, hampura lamun digusur. Hampura lamun digusur. Sabab istri mah urang supirna. Hampura eta. Nah itu aurat untuk wanita merdeka zaman sekarang tidak ada wanita amat, tidak ada. Berarti orang kamu tadi. Suara aurat, rambut aurat, kuku aurat. Nah itu diantara. Wanutku biharbain au biharbin mubhimin amdan. Yang tadi itu ya ucapkan sahuruf 2 huruf. Wabil mufatiri jeung migawe kana mata kabatakeun kana saum keur salat kabat migawe kana perkara bata kabatakeun kana saum minum dahar keur salat batal. Yang dimaksud minum dan makan itu bukan berarti orang mau bobok tulu nyocol bukan seperti itu, karena kalau seperti itu nya lain salat berarti. Maksudnya apa? Kadang-kadang kan ada sisa-sisa makanan tuh di gigi, ada air wudhu yang menetes ke wajah. Cek urang teh, cai wudhu napol tadi mencelat, lebar diinum. Nah itu minum ketika sholat. Aya sisa-sisa makanan, lebar kamar itu pulang di mana? Di Pangandaran, di Saragenan, atau cek kardon mati gorobogan. Aya sisa-sisa baso, lebar. Sisa makanan di gua surah ditelan dimakan. Itu makan ketika batal sholatna ade ulahnya piceun aturan miceun aturan membuang makanan itu kalau misalkan kita sendiri ke kiri piceun, jangan ke kanan karena kiri tempatnya iblis. Kita buang ke kiri. Lamun ada orang ke depan, ulah kieu aya batu gigir, kenapa karena bener. Nah itu kacau itu mah, lamun gitu.